Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
ومن حمي
riya Allah salatullah salamullah ala Taha Rasulillah salamullah ala Yasin Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Sayyidina Al-Mukarram Sayyidi Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Tanbih. Bismillahirrahmanirrahim. Ia pangeling-eling di pangarsa guru almarhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad radhiyallahu anhu. Panglingihan di patapan surya laya kajembaran rahmaniah. Dauhanana khusus kangge kasadaya murid-murid, pamegat istri, sepuh anom. Muga-muga sing ginanjar kawilujengan, masing-masing rahayu sapa panjangna, ulah aya kabengkahan jeung sadayana. Oge nu jadi papayung nagara sina tanbih kamulyaanana, kaagunganana, tiasa nangtayungan kasadaya abdi-abdina. Ngauban kasadaya rahayatna dipaparin karaharjaan, kajembaran, kanikmatan ku Gusti Nu Maha Suci zahir batin. Jeung nasim kuring nu jadi pananyaan tariqah qadiriyah nafsabandiah ngahaturkeun kagegelan wasiat kasadaya murid-murid. Oh masing hade-hade dina sagala laku lampah. Ulah aya carekeun agama jeung nagara. Eta duanana kaulaan sapantesna. Samistina kudu kitu manusa anu tetep cicing dina kaimanan. Tegasna tiasa ngawujudkeun karumasaan terhadap agama jeung nagara. Taat ka hadrat ilahi nu ngabuktikeun parentah dina agama jeung nagara. Ingat sakabeh murid-murid, ulah kabaut kupang wujud nafsu, kagendam kupang goda setan. Sina awas kana jalan anu matak mengparkeun kana parentah agama jeung nagara. Sina telik kana diri,
bisi katariku iblis anu nyelipkeun dina batin urang sarerea. Anggur mah buktikeun kahadean sina medal dina kasucian. Kahiji, kasaluhureun ulah nanduk, boh saluhureun harkatna atawa darajatna. Boh dina kabogana, estu kuduluyu akur jeung batur-batur. Kadua kasasama, tegasna kapapantaran urang dina sagala galana ulah rek pasea. Sabalikna kudu rendah babarengan dina anggoning ngalakukeun parentah agama jeung nagara. Ulah jadi pacogregan, pacengkadan, bisi kaasup kana pangandika azabun alim, anu hartina jadi pilara salawasna ti dunya nepi ka akhirat, badan payah ati susah. Katilu, kasahandapeun ulah hayang ngahina atawa nyieun deuleuk kaculika. Henteu daek ngajenan, sabalikna kudu heman kalawan karidoan. Malar senang rasana, gumbira atina, ulah sinang ngarasa rewas jeung giras. Rasa kapapas mamaras, anggur dituntun, dituyun ku nasehat anu lemah lembut. Numatak nimbul kenurut, bisa napak dina jalan kahadean. Kaopat, kanu pakir jeung nu miskin, kudu welas asih, someah tur budi bersih. Sarta daek meremawe, nganyatakeun hate urang sare. Geura rasakeun awak urang sorangan, kacida ngerikna ati ari dina kakurangan. Anu matak ulah rek kajongjonan, ngeunah dewek henteu liat. Da pakir miskin teh lain kahayangna sorangan, estu kadaring pangeran. Tah kitu pigesaneun manusa anu pinuh karumasaan, sanajan jeung sajen bangsa sabab tunggal turunan ti Nabi Adam alaihi salam. Numutkeun surat 70, numutkeun ayat 70 surat Isra anu piseundeulna kieu. Kacida ngamulyakeunana kami katurunan Adam, jeung kami nyebarkeun sakabeh daratan oge lautan. Jeung ngarizkian kami kamaranehanana anu aya di darat jeung lautan. Jeung kami utamakeun kamaranehanana malah leuwih utama ti makhluk anu sejena. Jadi harti ieu ayat nya eta akur jeung batur-batur ulah aya kuciwana. Nurutkeun ayat tina surat Al-Maidah anu sundana. Kudu silih tulungan jeung batur dina anggoning kahadean jeung katakwaan terhadap agama jeung nagara. Soson-soson ngalampahkeunana, sabalikna ulah silih tulungan kana jalan perdosaan jeung permusuhan terhadap parentah agama jeung nagara. Ari sabagai agama, saagama, saagamana. Nurutkeun surat Al-Kafirun ayat 6. Agama anjeun keur anjeun, agama kuring keur kuring. Surahna ulah jadi papaseaan, kuru akur jeung batur-batur, tapi ulah campur baur. Gening dauhan sepuh baheula, sinalogor dina liang jarum ulah sereg dibuana. Lamun urangna henteu kitu, tangtu hanjakal di akhirna. Karena anu matak tegena terhadap badan urang masing-masing, eta teh tapak amal perbuatanana. Dina surat An-Nahl ayat 112 diunggalkeun anu kieu. Gusti Allah geus maparin conto pirang-pirang tempat, boh kampungna atawa desana atawa nagarana. Anu dina eta tempat nuju aman santosa gemah ripah loh jinawi, kari-kari pendudukna anu nyicinganana henteu narima kana nikmat ti pangeran. Mangka tuluy bae dina eta tempat kalaparan, loba kasusah, loba karisi jeung sajabana. Itu teh samata-mata pagawean maranehanana. Kulantaran kitu sakabeh murid-murid kudu arapik tilik jeung pamilih dina nyiar jalan kahadean lahir batin dunia akhirat. Sangkan ngeunah nyawa betah jasad, ulah jadi kabengkahan anu disupri cager bager.
Entah yawian pagawean urang sarerea torikoh kodiriah naksabandia amalkun kalawan nyanya keur ngahontal sagala kahadean zahir batin keur nyingkahan sagala kagorengan zahir batin anu ngeunaan ka jasad utama nyawa anu dirungrung ku pangwujud nafsu digoda kudayana setan ieu wasiat kudu dilaksanakeun ku sadaya murid-murid supaya jadi kasalametan dunia rawuh akhirat. Patapan Suryalaya 13 Februari 1856. Ieu wasiat kahatur ka sadaya ahli-ahli ditawis ku pangarsa guru Syekh Ahmad Sohibul Wafa Tanjul Arifin radhiyallahu anhu. Ranggeuyan mutiara hiji ulah ngewa ka ulama anu sajaman. Dua, ulah nyalahkeun kana pangajaran batur. Tilu, ulah mariksa murid batur. Opat, ulah medal sila upama kapanah. Kudu asih ka jalma nu mikangewa ka maneh. Pangersa guru almarhum. Ila hadratis sayyidina al-mukarram sayyidi syekh Ahmad Sohibul Wafa Tajul Arifin radhiyallahu anhu al-fatihah. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Allah berarti Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti ajma'in sayyidillahi lahum al-fatihah a'udhu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin summa ila arwahi abaihi wa ummahatihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabina wal qurbiyina wasyuhada'i wasolihin wa likulli wa ashabi kulli wa ila ruhi abina adam wa umminna hawa wa ma kana sara baina humma illa yawmihin sayyidillahi lahum al-fatiha a'udhu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmihin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin summa ila arwahi sadatina wa mawalina wa a'immatina Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa ila baqiyati sahabati wal qarabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin sayyidillahi lahum al-fatihah A'udhu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila arwahi a'immatil mujtahidin wa muqallidihim fiddin wal ulama wasilin wal qurra'i mukhlishin wa ahli tafsir wal muhaddisin wasa'il sadati sufiyatil muhaqqiqin wa ila arwahi kulli waliyyin wa waliyati wa muslimin wa muslimatin min masyarakatil ardi illa ma'mur biha wa min yaminha ila samaliha sayyidillahi lahum al-fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
summa illa arwahi alisilatil qawdin bila Allah sabar dia wa zamiya li turuhi khususun illa hadrati sultani awliya ikhwad silatul kutubil alamin asyaiti syabu qadir ala jaylah Kota Solo Rasulullah wa Sayyidi Syekhul Qasim Junaidil Al-Baghdadi wa Sayyidi Syekh Ma'rufil Karhi wa Sayyidi Syekh Sayyidi Saqafi wa Sayyidi Syekh Hamidul Al-Zamili wa Sayyidi Syekh Hasan Al-Basri wa Sayyidi Syekh Jafar As-Sadiq wa Sayyidi Syekh Syukur Hamdani wa Sayyidi Syekh Abi Yazid Al-Mustawmi wa Sayyidi Syekh Syahbaudin Al-Haqsabani wa Hadrati Imam Mirobani wa Hadrati Syekhul Al-Mukarram Sayyidi Syekh Abdullah Mubar bin Muhammad Wahdati Sayyidina Al-Karam As-Sayyidi Syekh Ahmad Sahibullah Fatadul Aliku Wa Usulihim Wa Kurihim Wa Alisir Silatihim Wa Laqihina Anhum Sayyidi Billahi Lahum Al-Fatiha A'udhu Billahi Minasyaitan Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta Alaihim Ghairil Maghdubi Alaihim Waladdallin ثم إلى أرواح والدينا ووالدكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا واستوصانا وقل لنا من ذنبنا إلى خير سيد لله رحم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قرب إلى قرب من ولد آدم إلى يوم القيامة سيد الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا إله إلا الله والله أكبر ولله بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك كتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل
Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alf shahr. Tanazzalu al malaikatu wa ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi usr. Ilal ladina amanu wa aminu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Inna Allah wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman 'ala sayyidina Muhammadin alladzi tamam bi al-qur'an wa tanfarij bi al-qur'an wa bi anu diutus jadi rahmat kasadana alam sareng kakulawargina sareng kasadana sahabat sareng kasadana uliana Allah anu parantos diluhurkeun kalawan dipaparin pirang-pirang karomah. Amma ba'd. Mangka ieu sapucuk kitab anu kalintang ringkesna nyarioskeun manakibna Sultanul Aulia wa Imamil Ulama Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu rani. Yang metik tina kitab Qudul Alifi Manaqibil Jaili sarang tina kitab Tafriqul Khatir Fi Manaqibi Sayyid Abdul Qadir. Mudah-mudahan yang manfaatna kasadana dulur-dulur anu kersangaos atanapi ngadangu
kalawan ngagungkeun kanu kagungan ieu manakib. Mudah-mudahan ku berkahna anu kagungan ieu manakib, Gusti nu Maha Suci baurang sadayana nurunkeun rahmat sareng mulak dina pahala dunia akhirat, dihasilkeun pamaksudan, diwuwuh kasalametan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mangkobah ka-22 nyarioskeun ngamerdekakeun abib sareng anggoanana. Dicarioskeun dina sapalihna kitab Sayyid Abdul Qadir dina saban-saban lebaran sok ngagaleuh pirang-pirang abid. Kenging ngagaleuh teh teras dimerdekakeun sareng sadayana sina wusul ka Allah. Ari anggoanana kalintang sarayana anangan ngosok anu pangaosna 10 jeneng saeulana. Ari dasterna pangaos 70.000 jeneng. Gamparanana ditaretes ku inten, jamrud sareng berlian, pakuna perak. Nanging anggoanana anu sakitu seueurna teh upami aya anu nyuhunkeun sok dipasihkeun. Allahumma shur alaihi wa rahmat wa di wa amin dan bi asrarihi fi kulli waqti wa makan. Mangkobah ka-33 nyarioskeun nyalametkeun hiji istri muridna Sayyid Abdul Qadir tina khianatna hiji lalaki pase. Di Baghdad aya hiji istri kalintang gelisna. Eta istri memeh lebet kana golongan murid Sayyid Abdul Qadir, dipikahayang ku hiji lalaki pase. Sareng kahayangna ku eta istri henteu dilayanan, tapi eta lalaki teh henteu eureundengan jalan supaya laksana maksudna. Barang dina hiji dinten eta istri aya kaperyogian angkat ka hiji guha nyalira. Henteu gaduh sangka eta lalaki nuturkeun pungkureunana. Barang parantos dongkap kana guha, terus eta lalaki rek hianat, rek ngarumpak kahormatan istri teh. Tidinya eta istri ngagero ka Sayyid Abdul Qadir. Waktu sarita Sayyid Abdul Qadir tuju abdas di madrasahna, teras gamparan anjeuna duanana dibaledogkeun ka jihad guha. Barang si lalaki pasek bare maksa ka eta istri, gedag-gedag gamparan anu dua teh nareunggeulan ka lalaki teh tepi ka pae harita kene. Saparantos kitu eta dua gamparan dicana ku eta istri, disanggakeun ka Sayyid Abdul Qadir sareng nyarioskeun lalakon di payuneun jalma seueur. Allahumma shur alaihi rahmatu wa ridwan wa amin dan bi asrarihi fi kulli waqti wa makan. Ila hadrati sultani awliya wa qudwati al-asliya qutbu rabbani wa balsi samadani sayyid sya'adul qadir jailani al-fatiha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amin. Allahumma bi asma'ika al-husna wa bi asma'i nabiyyika al-mustafa wa bi asma'i waliyyika Abdul Qadir mujtaba tahhir qulubana min kulli wasfi yubaidun an shahadatika wa mahabbatik wa amitna ala sunnati wal jama'ah wa sharrih biha sudurana wa yassir biha umurana wa farrid biha humumana wa qsid biha humumana wa aghfir biha dhunubana wa qdi biha duyunana wa aslih biha ahwalana wa balligh biha amalana wa taqabbal biha taubatana wa aghsil biha haubatana wa ansur biha hujjatana wa ij'alna biha minal muttabi'in li syari'ati nabiyyikal muttabi'in asifin bimahabbatihi al-muhtadin bihadjihi wa siratihi wa tawaffana biha ala sunnati wa la tahrimna fadla syafa'ati wa syurna fi zumrati wa atba'ihi al-gurri al-muhajjalin wa syi'ihi al-sabiqin wa ashabihi al-yamin ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim